Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dangu sarang pidangan dongeng Sundanya. Kurang nerasin hanca dongeng handaka. Santri kuda lanti pasantren jin. Mugi atuh baraya di mana ayana. Nusatia manco ngadangukin dongeng mang aya dina kasehatan lahir sindaran batin. Oke tiasa kahibur. Sok sanaos ku dongeng basaja. Atuh hilap di rojongku di subscribe di subscribenya. Atuh mangga ah. Suara setengah kolong tinggal waktos, kurang sami-sami Bandungan di kumaha lajeng naya cari tahan laka. Wilujeng, ngadangu ke prung ah. Beres mais lauk mah bi imas kura giruwe. Eta lauk terek dibikin kasih ambu salamah. Ah, nges beres ya lauk teh. Nges asa. Enya kudu sagancangna dibikin kasih ambu. Pangtue mah kabungahan. Koloyong bi imas muruk katepas. Kasampak si ambu keraya ditepas. Ningali bi imas bari mamawa pais. Uguhwe bikin si ambu mabungahan pisan. Alah, si kan mana pajar teh cenah geus dipais lauk mas teh. Si kan karieukeun, Imas. Ih, mangga. Antenan we ambu, I lauk mas teh mani badag enyum. Ah, pokona mah tangtos wareg. Nya cikan dibuka kabeneran da geus lapar ye. Ambu teh. Hayu we urang dalahar bareng bejaan we si Aisyah. Oh, nggak mau aku sorangan, iya mah. Ih, mangga, mangga. Kayak tuh sekedap batunya, orang sawuran heula. Cek Bi Imas, satu tasna nunda lauk mas tina meja makan. Bi Imas teh ngoloyong rek ngabejaka meja ngabejaannya Aisyah. Tek diajak dahar bareng we, cenah. Kebenaran ya Aisyah dikeraya di luar. Atuh teh keungsila jo bareng jengnya Aisyah. Ambu, kumaha bade tuang? Nyahayu orang dalahar bareng, ayo nama kapan lauk nage gede? Muapa aku sorangan nyai? Asok tak dariuk di dinyata? Kek atuh harita dariuk dina koresi harup yang harupan meja makan. Koloyong harita bi Imas senyokot sangu, luka meneran sangu genges asak. Dituna di luhur meja makan. Atau pais lauk mas jeng sangu kiwari mangge sayogi. Sokainya buka pais nambibi. Ambu mangges teu sabar ieu teh. Ih mangga mangga ambu. Ageung pokona mah. Ah, pisaannya tajang ori teh ngalalaukna teh di mana eta teh. Teu talang ke atuh pais lauk mas dibuka. Barang dibuka. Sarerea coloh kaget komo Bi Imas. Sama pais lauk mas teh lain pais lauk mas tapi kalah jadi pais lauk sejen nyata lele. Nah eta mah lele geningan Imas. Kapan lauk mas cenah mah nyabi nah telepat gitu alah-alah nah jadi kieu nya daek beunghar ibi mah teu ngabohong tabogo lauk sidik lauk emas. Mimiti diurus dugi ka dipais oke lauk emas tapi nah kiwari jadi lauk lelenya. Cek Bi Imas bari molohok we bari ngilik-ngilik kana lauk lele. Jelas katingali harita teh mangrupakeun pais lele dumo. Ah manya kade kabohongan we eta mah meureunan ka ambu. Puguh-puguh mah leleder dibejakeun lauk emas. Ih laras lauk emas ambu. Ambi mah teu ngabohong henteu. Muhun ambu, piraku atuh ngabohong mah. Kapanan sahur Kang Odi ge nyaurkeun lauk emas? Nya aya-aehnya. Piraku ngabohong deh. Ah. Puguh mah maneh meureun Imas. Dar lauk emas teh ditukeurkeun jeung lele. Ih, henteu pisan pisan kanggo naon atuh kitu. Beli tempat canten wangawe taroskeun ka jenisnya kakang ngejang Odi. Enya ada pukul lauk emas. Saka saksian ku bibi diurus juga kadai
lebatkan karena daun, iya. Jika itu atuh bejaan si Odi nah. Amu mah jadi panasaran tak ente. Mangga ke antos sakendap. Koloyong atuh Bimas serek neang si Odi. Kabeneran keur aya di kobongna. Keur cari cingwe jeung si Ucen. Buku kadatangan Bimas teh mata kaget pikeun si Odi mapok tumanya. Hah, aya naon Bimas? Napa islauk mas teh geus diasak kumaha geus dibikeun? Si Amu tang tuwe wakasugamaeun nya si Amu teh. Pasti bakal nanyakeun deui lauk masna nah di mana? Pasti bakal lalagiheun lah, lalagiheun. Ih, puguh ka dieu ge disaur ku si Amu. Anya can rek aya nu ditanyakeun. Ya pasti nu ditanyakeun teh ngeunaan. Di mana eta lauk mas? Pasti bakal deuyeun. Geus hasil dewek euy, Ucen. Anya kai. Alah, kapake meureun Kang. Yang menang di mana eta lauk teh? Ih, meunang ngalat ti Balong Haji Medi euy, meunang meuli lah. Oke daguan atuh euy. Dewek ka itu heula yeuh. Digeroan ku calon mitoha euy. Alah nya Kang, sok lah. Kajangan ka itu tong leleda lah. Geus kitu mah si Odi jeung Bimas. Laleumpang muruk ka imah. Tepi ka imah si Ambu pok. Cacarita. Mana Jang Odi teh? Iya Ambu. Oh, aya naon teh Ambu? Panaroskeun lauk mas. Mohon-mohon we ari kanggo malah. Alah. Kumaha ieu teh? Eh, pajar teh lauk mas. Nah, jadi lele anu dibikeun ka Ambu mah. Da Ambu mah teu beki pais lele. Meureunan maneh we meunang ngalati Balong Kang Sobari nya. Eta lele teh. Puguh we si Odi teh mani coloho kaget. Ngadenge caritaan si Ambu saperti kitu. Lele. Kapan nu disangkakeun ku si Mabdi mah lauk mas bibit. Lauk mas bibit. Ambu. Taroskeun we ka Bimas. Ah, da lele tinggali we taku maneh Odi. Red ka meja makan, breh katingali bener we. Nu dipais teh tetela lele lain lauk mas. Lele. Alah. Kumaha teh bi? Kapan nu dibikeun ku kuring teh lauk mas? Kawan sidik ku bibi gede asukeun kana daun dipais kering. Ih, pugu kayak gitu, Jang. Jelas kapan nu dipais ku urang teh lauk emas tapi nah jadi lele. Si di kapan eta teh lele lain lauk emas tingali we ku Ujang. Aloh. Hanya aneh. Piraku lauk emas robah jadi lele mah. Teu kaharti amu. Duh, leres pisan lauk emas. Ah, da amu batu hayang lele. Teu hayang lele. Juk bawa ka itu ah. Cek si Amu nitah mawa pais lele. Atu antuk nama eta pais lele teh dibawa we ku si Odi jeung Bimas. Dibawa keluar bari kebeku rasa kakaget. Aloh, lain bi kumaha eta aneh-aneh kieu yeuh. Kapan jelas lauk emas. Dibikeun ku kuring teh. Nah, apa jadi lele nu dipais teh? Moal ku bibi ditukerkeun. Ih, henteu Ujang. Turma saya bi manuk tukar-tuker kenaon. Kuku ke Abi bikin ngerasa heran, Herman iya aneh. Nah, lele jadi lele nya. Apakah Pugu? Ya urang teh can can salah dedeleuan gitu. Da mata teh masih keneh normal. Kapan lauk masih di nya Pugu lah. Lauk emas geus pararuguh. Ah, bet aya jaba ya tuh. Araraneh. Lauk emas jadi lele segala rupa. Gagal atuh kieu nyoga ka makan si Ambu teh ah. Kuciwa lah. Harita Siri mau anu merhatikeun eta kajadian. Ukur cecengiran we. Da puguh eta kajadian teh teleupas tina pagawean Siri mau. Ha. Karunya teuing tah si Sori tah.
si santri pupujigen teh. Ah, puasa jadi wirang sih ya. Bebeja mereh lauk emas. Jadi lele. Ah, sih ya, rasakeun tah. Itu cek si limau. Atuh pikeun si Odi harita maneh nage. Banget heran. Jadi pamikiran. Nah cenabet. Jadi lauk lele segala rupa. Tapi kakobong nadi obrolkeun ka si Ucen. Sok itu Ucen oi. Gagal juga makan si Amu teh oi. Kan jelas dewek teh bawa luk emas. Tapi nah hari ngesti pais dibuka teh jadi lele oi teh kaharti lah. Alah, aneh tukang. Sapira aku lauk emas dirubah jadi lauk. Jadi lele mah sanggeus dipais. Kapan teh kaharti? Kela cikana eta lauk emas teh. Ih, oh puguh ti Balongna Haji Medi oi. Menang meuli, Kang. Oh, acan di bodina mah nyarek duitan. Da kebenaran Haji Medi teh keur eueuh keur kadayeuh. Ya dewek teh dialawe hiji heula. Tangke ku bebejar keur duitan kitu maksudna mah. Tapi ari kieu mah. Oh, jadi ku hartina tuh oh. Ah, paingan we tuh meureun Kang. Ngarak ngalauh nemboga anak merenan walaupun rek bebeja oke tetep we tetep menang Kang. Oh udah kapan rek mayar tuh hanya tuh kapan jadi we lauk mas terobah jadi lele kapan lele mah ayah di balong iya pasantren atuh Kang ayah lauk lele mah. Oh buku kayak kaget nah jadi lauk lele ah gagal oi gagal. Itu kayaan si Odi. Manehna nu ngarasa kaget ku kajadian nu geus karandapan. Ayeuna urang catudekeun sababaraha poe ti harita. Kocapkeun kiwari mah handaka. Manehna keur kaparengan we. Keur paduduaan jeung Nyi Aisyah di pekarangan tukang, pernahna teh nyaeta di kebon. Handaka nu keur kakoret di kebon harita teh disampeurkeun ku Nyi Aisyah. Ting aya naon rek ngajakan ngobrol we ka handaka. Handaka nukir nungguan waktu tanpa kesel cenah nungguan waktu ngawurukan di majelis ngaduan kokoren we manehna teh pok harita nyis teh sasarita ditujukan ke handaka. Menira hajin atukang ken we ngeku santri anu sanes ulah dikoredan ku akang ken we nyimas tami kesel antos waktos ngawurukan di majelis. Iya atuh da cukup tamani bala kieu. Nah aya naon gitu. Bet nyamperkeun akang atuh kade bilih aya hileud. Araratil ke Nyimas. Teh sawios Kang. Nyanuhun we atuh Kang, pami akang kersa mah. Parantos pangoredkeun. Sapadahal makeun we ku santri atuh piraku kapan akang mah di dieu teh wawakil ama. Ih teu naon ari kangaranan barang gawe mah babersih eta mah geus jadi kewajiban. Sabab ieu cukup temeni seueur pisan Nyimas bilih aya oray eta napi nya ngaruksak kana pepelakan. Muhun anyanya cukup tamani seueur kieu. Tapi anehnya Kang, nah bet aya jukut padahal mah jukut teh teu dipelak. Enya. Muhun. Buku ke jukut teh ngahaja diciptakeun ku Gusti Maha Suci. Supados janten ibroh kanggo manusia. Yen tiap-tiap nu dipelak tangtu oge ayat aya oge anu teu dipelak.
malih jukut menjadi kelawan sorangan. Tikudu di urusanan oge subur, tiba tanu dipelak. Enya kang, nah hanya seperti segitu. Enya, kapan ya tetet nandakin dina diri manusia ge? Aya nu sarupa jeung jukut oge. Najan anu dipelakan teh mangrupakeun papatah, mangrupakeun ilmu kahadean jeung pepeling. Tetep we di anu dipelakna. Anu sok subur bata anu dipelakan. Tah kitu Nyimas. Uleng atuh Nyi Aisyah teh ngahuleng. Nah naon cenah nu dimaksud ku handaka teh? Jukut nu aya dina diri manusia teh. Nah naon dimaksud jukut na diri manusia teh Kang? Abi mah teu acan ngaretos. Saleresna. Dina diri manusia teh ya kolbu. Dina kolbu eta sok aya jual-jual kadang anu teu dipelak, nu teu dipikahoyong. Tak eta teh sarupa sareng jukut. Margi najan dipelakan ku ilmu pepeling. Sok aya we anu kararitu teh nyata nu sebatkeun jukut teh anu mangaruhan kana pikir mangrupakeun bisikan-bisikan setan alias dorongan hawa nafsu Nyimas. Jadi we timur rasa sombong takabur saaing iri dengki jeung sajabana. Kapan eta teh janten ngabalaan kana hate alias anu dipelak oge mangrupi kasayan helas jadi ruksak ku alatan eta anu teu dipelak tak itu. Muhun Kang kitu horeng teh nya tapi saur abi mah aya oge anu teu dipelak tapi sanes kaawonan Kang saperti sifat-sifat anu awon kitu. Nah naon kitu Nyimas. Kiwari mah handaka anu jadi ngahuleng can ngarti kana pamikiran atawa nurik dibejakin ku eta Nyi Aisyah. Eta rasa cinta Kang, rasa cinta. So padahal kapan rasa cinta mah datang teh teu dihaja Kang, nya teu dipelak. Sidi kapan arinya ah dedeh ka indung bapak mah puguh oge dipelakan di aalit keur mah aya tatali batin indung bapak milu ngurusanan jeung mikanya ah tang tu urang bakanya ah tapi kapan ngarasa cinta atawa kanya ah ka lawan jenis mah anu acan karuhan jeung can pernah kungsi deundeun rasa kanya ah atawa ngilu ngurusanan karusan karuhan di oge mimpi bandara rasa anu sarua tapi nah sok aya rasa cinta Kang. Oh rasa cinta Nyi Mas. Muhun Kang. Muhun eta ge sami teu dipelak aya ku sorangan tapi kapanan teu ngaganggu eta mah sanes cukut atuh Nyi Mas. Malihan mah ngadongkapkeun kasayan. Ah, teu kitu oge Kang. Nah kumaha kitu? Margi tiasa janten penyakit Kang, eta rasa cinta teh. Kumaha maksudna Nyi Mas? Akang mah teu ngartos. Margi eta rasa cinta tiasa janten penyakit. Upami sapertos eta tah Kang. Sapertos jukut riut nu kakang dibabat. Kapan eta teh sok sarebutna teh putri malu. Enya kapan istri mah gaduh ka isin. Pami gaduh rasa cinta tapi isin bikin ngedalkeunana. Kapan jadi panyakit Kang. Enya jadi bang balu hate. Cek Aisyah bari neuteup seukeut ka handaka. Anu diteuteup puguh we jadi era. Manehna gancang ngabalieur terus tungkul kapan kitu-kitu oge handaka teh kasebut ajengan teu hade lamun padu teuteup
jeung lain muhrim sokomo di tempat anu jauh ka imah nyata di kebon. Punten Nyimas. Nah Nyimas teh aya rasa cinta ka pamaget kitu anu teu tiasa dikedalkeun pangintennya. Muhun Kang. Margi eta janten panyakit. Tiap wengi teu daek tibra. Upama bobo, upama siang teu waleh tegenah. Kitu gening matak. Ti panyakit tanggo abi mah. Punten abi nepangan akang di dieu. Margi hoyong ngaleupaskeun bang balu hate Kang. Santeuna pami abi ngobrol ke akang mah henteu jadian babaluh teuing abi percanten ke akang entek abi cariannya nyarios kitu oge Kang. Kitunya horeng teh nah saha pamaget anu dipika cintaku Nyimas teh manggawe carioskeun ke akang tangtos bakal dijagi eta rahasia ku akang. Mugia eta bang baluh teh ngirangan Nyai Nyimas. Luk tungkul Nyai Sate cara ngajawab. Nah tengah waler Nyimas. Gak gara waler atuh. Tekung sidila. Nyai Sate pok nembalan tapi bari gura giru ngalehos ngejat ninggalkeun handaka. Kang handaka. Kukuhwe ngadeng ini sebutkan ngaran handaka. Pikin eta handaka teh kaget nulain dikiena. Tetela lalaki ini maksud teh nyaita manehanana. Tapi dina hatena aya rasa bunga. Sabab tetela handaka ge saruanin dan rasa kacinta. Andusidem dina sajeroning hatena. Bisa bangprak manehanana balik di kepasantren oge. Geus katarik ati kapentang rasa ku eta Nyai Sate ngan bae. Teu wawararani sabab puguh ge Nyai Sate kapan putrana Mama Kiai Sobari. Mama Kiai anu bakal jadi guru handaka. Aing cenah nu dimaksud teh. Aduh. Nah teu salah kitu. Tapi sabenerna mah aing ge enya dan rasa kasuka ka Nyai Sate. Aduh. Kumaha tadi geus kieu? Anya lamun aing sarua ngadahkeun ka manehanana. Tapi aing teh ajrih ku Mama Kiai Sobari. Kepancan panggih deui. Bener lamun aing ngajalin hubungan. Nu pajar terek masantren nu puguh mah rek ngadeukeutan bikang. Heula. Tahan heula enya. Gawe geus panggih jeung Mama Kiai Sobari. Geus aing diajar ka Mama Kiai. Aing ge bakal sarua ngedalkeun rasa. Ka Nyi Aisyah. Kitu cek handaka. Bari neruskeun dewe ka korenda. Atuh beres ngorek ka koren mah manehna gura giru we. Balik ka kamar. Anu teu jauh ti imah. Si Ambu asalamah. Jadinya papanggih jeung Mang Soleh. Alah, dipajang. Eta mah mawa korean sagala lupa. Wangsul ti kabon Mang. Mun pangkeran ieu pasantren da puguh mani baraha ku abi jadi korean. Ih. Ari Ujang bet tadae kanan atuh. Keun we pan aya santri atuh. Eta santri we Jang ulah asa-asa kapan Ujang teh dipeto di dieu teh jadi wabaki Mama Ki Sumari. Iyos. Abi teu wawararan tun pamimi warang mah. Keun wae ku abi. Oge etang-etang nyentoan ka para santri. Yen aya nu leuwih hade. Tibatan nitah teh nyaeta ku mere conto. Sabab aya titah bakal kajadang daek oge kapaksa. Tapi ari ku conto mamang. Tangtu jalma teh meureunan. Ningali heula abdina ngalakukeun pagawean. Anu dititah nama pasti. Dititah keunana pasti bakal daraikeun kalawan anya sadar sorangan meureun mah. Alah nya duh. Hebrat. Mohon sana ajan Ujang kitu. Teu acan mah santren
atanapi diajar ilmu ka pamake subari tapi ujang teh mibanda kaluhungan budi anu luhur. Sok sanajan ujang teh nembe masantren di pasantren jin nyaeta dididik ku bangsa jin nyaeta Ki Jaluk. Alah hebrat hebrat jang. Ya sok atuh bergerak bersih hayu ayeuna mah urang ngajar deui sakumaha biasa jang. Mangga mah. Abi bade wawasu heula. Cik handaka bari ngoloyong ka tampian. Rek bebersih wae cenah. Atuh sakumaha biasa dina poe eta. Handaka ngajar ngawurukan ka para santri. Para santri mingkin nambah loba wae. Da eta beja jeung babeja-beja ka taji cenah ku handaka pewakil mamaki sobari dina ceramahna atawa nepikeun ajaranana teh pikaresepeun jeung handaka teh sakapeung sok nembongkeun kamonesan malah maloba santri anu dididik ku ilmu-ilmu silat. Tapi aneh cenah ilmu silat teh araraheng beda jeung ilmu silat nu aya di jaman harita. Ilmu silat handaka mah kawila gerakna teh ararane. Tapi pikeun santri teh kabeh bisa da puguh. Lain sabarangan ilmu silat anu sumberna ti alam jin teh. Kitu deui handaka teh sok nembongkeun ka monesanana marupakeun hal-hal anu teu kaharti ku akal. Puguh etak hal teh pikeun narik minat para santri. Da puguh ari barudak ora mah kudu aya pangbibitanna. Arah darai beja pa beja-beja ngeunaan handaka teh kiwari geus ka sohor keun gaganti mamak Kiai Sobari salila ditinggantunkeun angkat ka Mekah. Atuh di film buran geus ear yen di pasantren mamak Kiai Sobari teh aya budak ngora merupakeun ustad ngora anu nalah handaka loba ditawar ka lembur anu hayang ngondang. Hayang kadatangan ku handaka pikeun geus sicara mah di lembur-lembur. Eleuh mitra. Waktosna parantos teh nyekapan dinya. Sageula urang tuna jajar carita handaka dugi ka dieu, urang teraskeun dina siri anu salajengna tumang. Saeulanan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.